Goblok juga adalah jelema. Aduh Gusti Bangu. Naon? Itu jelema beungeut teh juga cangcut. Saha sih teh mani anjing beungeut teh. Anjing. Juga cangcut baseuh goblok. Jadang ulah tunggu sirungan catang supaan gantar kakaitan anu awon tapi tunggu sirungan catang supaan gantar kakaitan anu saenya amin biqudratillah biirodatillah bifadlillah wa birrahmatillah biibnillah amin itunya lar yang kade tong hareup teuing yang hariwang bapak matu diam yang ngepekem ke bapak aing aing ini bukan cerewet di banci-banci lain kadeh jang dari itu pembayakan dari buta-buta dulu bot siap tinggali buta-buta lo bot lah siap dulu pembayakan dari lewat aja dulu rek te pembayakan kumaha Prabu Duryudana oge Raja Astina turun tangan elu. Beak pan dulur-dulur. Dalam meni bere mah aing jeung Duryudana mah lah. Wah, kaos nu heueuh. Wah, aing Duryudana mah sieuneun. Kaos nu bisa. Ye demi Allah aing mah. Sabab Duryudana mah kasieunna teh ku aing. Heueuh. Duryudana teh kas. Iye mah nya. Duryudana. Iye mah bener. Untuk dihulakan lain urusan gua mai anjing anjing gak sihat mau ayah sedang terulat dia balat tanpa hangkut buta hei para denawa ya. Ayo ngapung wakur buaya wangat kelak kelak Raden Padmanegara sampun dumugi datang nilatang ademan tangga teman ewuh mangkulingan rana denera iya bantuan dimana iya kurawang anak-anak robak iya buta bot abri dawana abri wayah nanti ngali buta lo bagi bot siap bila mana dipayun gusti pati dipayun halik lamun teh salah laran maneh Padmanegara memang kaulah Padmanegara modar baik sapan Padmanegara utang pati pada pati hutang gudang di balai gudang ngabelaan Panawa siap ngabelaan Kurawa oh bagaimana ayah hanya gohei rekod saya ngaran aing Gatot Subroto duduk tak ngur ku aing tu manuk yang menil ayamnya hona pika mana aja aing weh ayah jelema mama pipa ngajar teh pipa sana kuring
Sugan teh eueuh gawir di dieu. Pek teh aya gawir. Meni rewas kuring digebur kana gawir. Dadang adurudud. Digebrus kana gawir. Sugan teh di dieu mah eueuh gawir. Ieu dada babak belur. Digebrus kana gawir. Pareureuh ieu dada. Digebrus kana gawir. Naon merong? Eta sih ngomong dikitu-kitu geuleuh kadengena. Iya begebog meni teuas. Nah, sia teh ngomong teh jadi kararitu. Teu sangka urang dia mah ngomongna teh kararitu. Gara-gara sia goblok jadi kebawakeun kabeh. Euy, ngatuh da kieu ngomong jadi teu robah, kumaha jadi kieu? Nah, ieu kuring ngomong jadi kieu. Dehemkeun atuh dehemkeun. Aham, aham. Hayang kapuji goblok sia mah. Wah. Mana nu ngaran pad bagara? Eta dareup. Meni peteknya aji. Meni leutik pad menegara teh sugan teh gede sia teh ngaran teh. Heuh, mode tukang saron gitu dah. Heuh. Mana mah jeung aing? Eh Haji bisa ngomong. Mana teh jelema? Heeh. Ah. Goblok juga teh jelema. Aduh Gusti Wangu. Naon? Itu jelema beungeut teh juga cangcut. Saha Haji teh mana Haji beungeut teh. Ini juga cangcut baseuh goblok. Aduh. Aduh li aing juga cangcut, mana juga jeroan cangcut. Ah. Jeroan cangcut aya dua goblok, aya awewe lalaki goblok. Nu mana? Juga kanyut cenah di. Jorang sia kunyat kanyut. Eueuh lemesna sia kanyut mana babasan kulit baheula kanyut mah. Aya kanyut kunang tuh. Kanyutna punuk. Artinya teh teh borangan. Kanyut natarang eta teh eraan lahir kanyut eta teh wanian ayeuna nah teu teu orang kanyut mah nya kasar teh hayang lemes mah hampelas geus ieu goblok atuh perih teh gadeng sia goblok keur mah goreng patut sia teh juga cangcut beda-beda teuing hay sangare maneh cepot ah geus ngareng ku aing cangcut Cangcut Susanto. Halus ngaran eta. Aduh, cangcut. Sieun teh pepiluun atuh. Wah. Maneh ulah. Ulah, ulah gelut jeung sasaha. Maneh kudu gelut jeung aing. Siap, ya beres. Cangcut. Aing mana di mah boga kaca? Gaduh. Pernah ngaca? Nya pernah. Teh sedih teh beungeut tiga kitu. Lamun ngaca kitu mana teh, ngaca kitu jeung berbeui cimata teh. Pernah teu? Nasib beungeut tapi ka kitu. Ulah kieu kitu anda kaula teh kieu ge makhluk pangeran. Heeh, aing ge makhluk pangeran, ngancan angeus eta teh. Nya. Heeh. Duh, jijik cangcut kitu. Eta huntuna hiji di si goblok teh. Eta huntu permen goblok. Jeng liang irungna leutik janji. Aduh irit oksigen teh mun euy. Meni leutik kitu irung. Ai sia kumaha ngorongna anjing? Da cingir moal asup sia teh. Sia ngorong ku nyere goblok. Nepi ka diteangan kitu kasalahan batur yeuh. Ah, jelema ieu mah kitu kasalahan batur teh diteangan. Ah, euy kasalahan corangan disumput-sumput. Pada cek keterangan gera saksi kebohongan maneh ulah rek nyaksi kebohongan batur gada aji lah tong dakwah da maling siap sia dakwah ge aing mah kadon pindah agama aing mun sia dakwah teh da nu geuleuh mah kitu ah geuleuh henteu aing mah sia daek ngobrol di aing rada resep engko
Ya Gusti, aing-aing diantep. Ya tarik gelut. Tarik gobrok-gobrok. Di situ juga cangcut. Urusan anak naon? Oh, urusan. Pat bergerak. Baulah. Kurang ajar dina poe ieu anyen bakal popor kalian. Ya, ai bisa mangga teh teuing. Heh, ai bisa mangga. Kaula tina gara pancar kancana ngabantuan Prabu Duryudana. Heh, sok lebih ke mana? Dibasakakan diksa kula raja. Diksa. Diksa pangudap. Sakula pawan. Raja. Raja lalala pemparan dan jua perok anak perak tunggal anak perak. Aji mulai ditegar anak. Majua pinatang. Ngomong naon. Ngomong naon. Dan ngomong teh kudu kaharti ku batur. Dijamin 100% dia maneh ngomong nulalajo mah kahartieun. Leres teu? Tuh, dingikeun. Kudu kaharti ku batur ngomong teh, Bro. Maka jengkat pakat cepat depan di jenai jenai sakat cepat kati kada baik lapat menegara kada baik kada baik kada baik kada baik sapa kada baik kada baik kada baik sapa di depan menegara kada baik kada baik sakat di baik kada baik kada baik sakat di baik kada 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 baik ganeng gelo eh nah si si cangcut ngomong lah jadi gitu hah non si cangcut ngomong lah jadi gitu sepadi kini bedai bedai iya sepadi bedai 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 dan yang gelok iya kurang ajar montong gelut jino kari sedih di belah itu sepadi kini bedai bedai ngomong lo setan kurang aja saya ngomong dikitu kurang aja hutang bakat depan dikit benai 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 aja rek berdari benai rek pindah romongan yang mendengar dia nah balik dari Allah Batur kurang aja di dulu gak aja yang sama benar awas yang baik kada sia kapir. Kasih mana haji kapir? Sadeuy. Ka ieu. Aduh anjing. Aduh eta huntungan hiji si anjing. Ya. Untu aing hiji teh nganung harti. Naon? Dina bahasa Sunda aya loba huntu hartina naon? Beuhar. Nu loba duit goblok beunghar mah loba huntu. Abaya jeung huntu nak mah sebenya beunghar. Lain nya loba huntu hartina naon dina paribasa? Sia mah loba huntu. Dracula. Sia urang mana? Ha? Sia urang mana? Kutawaringin. Teu nyaho kana paribasa. Aing mah teu kana paribasa paribasa tersep. Aing mah langsung tok moal jelema nya. Aing loba huntu teh hartina teh loba omong. Heuh nyaho aing ge. Nah tu siete, daik mah orang dah humoris, kata diheureukeun. Loba huntu teh hartina teh loba ngomong tah naon su huntu aing betiji naon ulah loba omong. Nah sia dua ge pan saeutik. Ha? Heeh, dua saeutik ngan hiji mah aya hartina naon? Hiji lamun rek ngomong hiji naon ku sia? Naon lamun rek ngomong hiji? Naon? Kajujuran. Tong lain deui, lamun ngomong hiji naon kajujuran, di mana tekad ucap jelema ge jujur, insyaallah ieu negara madani madrotilah bakal kahonta. Beh, haji. Mau dideng ya, Ji. Moal asup, moal asup da jelema geuleuhan. Heeh, nu geuleuh mah tong borok jelema na kana senana geuleuh. Heeh. Si tara jumahan. Aisyah ka aing teh goblok ada da masjid mah geujeung tarjumaan nyaho mana nyaho ti mana aing tarjumaan ha sia mah rajin perjumaan poe kemis
Matak disebut jumaan depan poe jumaah heuh si malilung. Goblok aing nyaho. Nyaho ti mana aing tarjumahan? Ning eueuh di masjid aing. Ya dengekeun ku sia, masjid sia di mana aing di meni. Pokona mah jelema anu eueuh di masjid aing berarti eta jelema tarjumahan. Apal masjid di mana? Cik lamun sia masjid keur jumahan lega teu? Lega adik. Masjid aing mah sabaraha sabaraha? Dua ka tilu. Kamatet di jero teh. Tajuk eta mah. Gusti Prabu. Bener teh tah Kang. Hei. Adik tua toel. Geus wudu aing geus. Dedehnya ulah macam-macam ka jelema ieu. Ieu teh jelema teh keur nguriling neangan taning anya celang neangan lawan can nyaho digeti sorangan. Cobaan tah sirahna dagor kulingis. Kuat modar. Mandung dibejakeun atuh. Lamun teu lompat dikawin ku aing sia. Cangcut. Jeroan cangcut. Aduli lah. Maneh urang geuteung saja. Irung leutik. Daripada sia liang irung gede. Eta teh liang irung atawa hong. Sia mah boros oksigen. Sia mah lamun di mobil eueuh ASEAN hudu irung sia we karikeu dangokeun hos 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 we tah lamun nyate teh kudu dikipasan ku irung sia we di kitu tah gebos gebos eta teh asak asak henteu koronge metet anjing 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 kasian ya di daguan ku aing di jalak harupat di lapang jalak harupat di dinya ngarah lega patutungalan jeung aing. Ha? Ngan saacana kabeneran dinya tukang bubur. Na bubur heula jeung aing. Siap lah, tapi bayar ku maneh. Da aing teu boga duit. Atuh mah tulus gelut aji. Da aing mah kabiasaan can gelut teh kudu ngabubur heula, tapi dibayarna kudu kubatur. Heula ku aing mamaya ke dia beres. Tapi setengah mung aja hiji. Heuh, sok bener sih.